emang sabaraha hutang dewek, ha? Oh, sabaraha sama tante aya kan catatan HP kan? Temes. Tuh, kantun 400.000 deui Kang. Henteu salah hitungan teh teh. Henteu Kang, leres tuh aya na HP. Nya 400.000 deui. Itu enteng atuh 400 mah. Mang Odong, ari budak teh geus didamel. Atos munina eta ge bubuhan we nu ngalebetkeun. Datangi kana mah da balik pabrik. Alhamdulillah. Ari budak munina kunci ka damel kan? Apa teh Mang Odong? Kan budak abi teh teu katarima di angkatan laut teh. Nah beut katarima. Eta gara-gara teh bisa ngojay. Padahal isanya ho abi anu asup ka angkatan udara oge eueuh saurang-urang acan nu bisa ngapuh. Heeh. Anu mah negara teh lieur. Anak kecil oge di angkatan darat teu lulus. Nah, kunaon anak kecil teu lulus? Teu pira gara-gara nama padah anak ece ompong. Padahal sakanya ho ece perang teu kapan silih tembak. Pai silih gege. Ya, hubungan jeung Ate geus cocok ieu. Ate rek memutuskeun dia. Meni sami geuningan. Da ieu oge bade mutuskeun Aa. Hah? Nah, sarua ya. Jangan-jangan kita jodoh meureun ya. Dek, main HP-na orang bari diajar ngitungnya. Tuh. Ayeuna 5 diambil 2. Kalau diambil artinya 5 dicanak 3 jadi sabriji. 2 Bun. Nah, benar. Ayeuna genep dicanak 3 tinggal sabaraha. 3 Bun. Nah, benar. Ayeuna 10 dicanak 4. Susah Bun ah. Kieu tuh. Bunda teh gaduh pisangnya 10 ku ade 5 genep. Jadi Wareg Bun. Ngompol ya Allah. Aduh, dia hayang ngompol deui.
Ica itu nya saha yeu? Abi hayang ngumpul teu kuat. Jalan teu kuat, da moal nilai dongke ngumpulna sakedeung teu kuat. Atuh Bu, atuh Bu. Ieu ge teu kuat hayang ngumpul. Heula atuh sabar. Ibu ge ngumpul-ngumpul bari lah tuan. Ibu naha ngumpul teh mending ngaguar kitu. Mending siga cai pancoran. Sabarnya budak teh. Adia. Dek teu ngagowo kumaha speaker nu ibu mah geus dol, geus jebol. Apa maneh? Woi Kang, nuju naon? Kamu kere teu ka abdi? Kang Boyah teh anya. Ke, Kang. Aduh, aslina ieu mah poek pisan. Sahanya akang kenal ka Abi, tapi Abi aduh. Nu ti mana teh atuh ieu teh? Ah mannya hilap deui. Pada tos lami meureunnya. Aya meureun 5 tahun teu penaknya kana abdinya. Aduh, Kang. Abi mah sumpah demi Allah, poho deui ka akang teh. Teu geus lila meureun eta teu panggih saha atuh ieu teh urang teh. Apaanan abdi itu tukang kredit, tukang pungkur kan? Malahan akang ge nya anak kredit ke abdi. Nyana kompor, langseng, rantang, boboko. Aya langkung 5 rupi lah, pokoknya mah akang teh nyanak teh. Kalaresan Kang, abdi pernah di dieu sareng akang. Abdi asa kaya hutang. Bade sangkatanan maya nagih. Sisa sametan kepungkur. Emang sabaraha hutang dewek, Kang? Oh, sabaraha sametan teh aya Kang na catatanan HP Kang. Temes. Tuh. Kantun 400.000 deui Kang. Henteu salah hitungan teh teh. Henteu Kang leres tuh aya na HP. Nya 400.000 deui. Itu enteng atuh 400 mah. Teu salah 400 teh. 400 Kang. Kewa dagoan. Kabur. Babal sia sugan trek mayar. Ari teh kunaon teh ngabales wae. Ya teh ambek ka. Ya, kunaon boga salah. Ngomong atuh ya tong cicing wae kieu. Telepon ieu teh diangkat. Di WA teu dibales kumaha atuh ya. Ya, Aa mah ngan saukur kabejaan. Itu HP iya ka kantor di bumi Aa. HP lah disada wae ya. Aa mah khawatir bisi anu naon. Istighfar, ah. Ngobrol. Yo. Ya. Ate, salah teh. Bodohi. Oh, 2 action. Tilu bun. Nah, benar. Ayeuna 10 dicanak opat tinggal jadi salah. Action. Ah, mannya hilap deui ka abdi. Pedah teu. Aduh, pedah teu. Ayo, ngal keluar woi. Ya. Action. Apaanan abdi teh tukang kredit teh anu kapungkur. Kan akang ge nya anak. Action.
Apanan abdi tukang kredit parabot dapur. Apanan. Action. Apanan abdi ge. Abdi ge. Bener. Action. Apanan abdi teh tukang kredit Kang, muka pungkur. Malahan akang mah Action. ya, mun boga salah. Ngomong tong cicing wae. Ieu mah ditelepon teh diangkat, di Makasih sudah menonton Obras TV. Jangan lupa like, Subscribe dan komen. Obras TV, hade pisan. Obras TV.